Kurang tegas nilainya babarengan. Ya. Ti sedih bikin kaseri. Karasanya Bener, babaturan teh lain saukur kenal, tapi silih ngadukung di segala hal. Namun aya masalah, ulah nyari lah. Kurang di dia siap, mana ikut carita. Iya, babaturan tadi barateun cahaya anu narangkeun jalan dina poin marasa. Kurang teh tetap ngahiji kabehan, soalnya sarua kabeh. Ulah poho karena janji arurang kudu saling ngajaga dina setiap waktuna. Waktu bakal terus ngalir, tapi silaturahmi ulah nepi kaluntur. Seri urang jadi kenangan, tangis urang jadi pelajaran. Babaturan teh ulah datang pas kayak butuh nangkut, tapi kudu aya pas kesusahna. Ayo urang jaga rasa ame bareng satuluyna. Sabab babaturan sajati moal ninggalkeun dina kayaan naon bae. Babaturan teh